Malaikat Israel kan datang menghampiri nu sugih teh. Assalamualaikum. Salam saha ieu? Cek malaikat Israel, kula bangsa langit. Bangsa langit. Malaikat meureun. Heeh. Aya naon ka dieu? Diutus ku Gusti titah nyabut nyawa. Alhamdulillah. Masya Allah. Rindu kula ieu ka Allah. Moal bisa kapanggih jeung Allah mun teu maot. Ayo gerang-gerang. Henteu cek malakal maut teh kula mah ieu ka dieu ge deuk nawaran heula. Sekitar setengah jam deui maot mah. Besi hayang maot keur salat, besi hayang maot salat lagi keur sujud, besi hayang maot teh keur maca Quran, besi hayang maot teh keur tafakur. Pilih, hayu gegeran. Masya Allah, setengah jam deui kek kula mandi, mandi, wudu, salat, cabut nyawa kula keur sujud. Allahu Akbar, pas sujud maot. Seperti etalah ahli-ahli Allah. Seperti etalah nginahin ditawaran maot.